Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebuah renungan jang diri orang kadek urang tersep ke masjid, ke majelis taklim, ke pondok pesantren, ke kiai besi urang endek dijatuhkan ke neraka istighfaran hati urang. Tidak terkecuali polisi, TNI, PNS, pedagang, petani, kiai kabeh. Komo lamun urang aya hasud-hasudan kadek istighfaran. Abdukal asy ataka hamba Gusti nu pinuh ku dosa, sumping ka Gusti nyanggakeun sadaya-daya. Dumanta ka Gusti teh abdi teh ngaku bahwa Gusti teh pangeran. Ai pangeran teh tukang ngahampura, abdi ngaku loba dosa tapi Gusti tukang ngahampura. Nuhun Gusti karminahi. Ulah dibawa abdi teh letnan kolonel yang sedang mensukseskan pilpres. Cak Allah tsunamikeun ku sia. Saya ini adalah jenderal kesebelasan. Masa jenderal kesebelasan? Ulah dibawa boh buya, boh mama. Ulah la ismi wala ismuk wala ilmi wala ilmuk. Gusti Allah ngomong gitu. Ulah dibawa ngaran kula ngaran anjeun. Ulah dibawa ilmu kula ilmu anjeun. Tama geus aya di aing jaka begenang aing kehambaan sia aing menyin ka sia teh supaya sia ngaku bahwa sia teh hamba. Gusti hampura neuleuh masjid teh caang ayeuna mah kadeuleuh masjid teh masyaallah teu kudu diajakan asal waktu zuhur langsung diringing ka masjid katempo ku kabehan si Badru kuari mah jadi bagus asar gitu keneh magrib gitu keneh ngimamana rapi teu ngajakan batu pan sieu mah lain asal magrib hai berjamaah ya imam ayo sia mumpung aya aing keneh ayo sia bawa rugi sia teu ngamamum ka aing mah udah amun aing deukeut disoekeun sungu teh ku aing atuh masa nu daekeun ngamamum ka nyangat ya Allah sakumaha tadi tah ku kesieun-sieun cek Haji Jamal merengket bae pan teu ruku iya Haji Jamal aya bae deui nah ieu ge sarua ieu kehambaan mah henteu kudu nitah gilincing asal kiai mawa kitab santri berolet geus teu kudu dititahan ngaji di mana bae jelema hayang ku sebab naon kehambaan ka Gusti Allah niat ngajina ge henteu rek naon Gusti abdi teh rek ngahadaman Gusti bae melalui ilmu dipasihkeun ku Gusti nyanggakeun sadaya-daya jasa kabehna ge jelema polisi teh lah sakadar bajuna hungkul ai hatena mah jahat teh mukmin abdi teh bajuna hungkul hatena mah hate mukmin pamarentah teh bajuna hungkul PNS hatena mah hate mukmin ketika orang nyaritakeun keaslian komo deui santri pedagang kiai atuh diluruskeun ku urang ngadarengekeun kabeh tanpa aya muatan nanaon hiji bae hamba Gusti abdi teh hamba Gusti nyanggakeun ka Gusti urang bisakeun model kos kitu abeh masjid teh kadeuleu loba masjid anu bisa ngabangunna hungkul tapi ternyata eueuh eusian hatena geus we urang lobakeun istighfar gerage ka Gusti Allah abeh kadeuleu pondok pesantren kadeuleuna hina zahirna batinna mulya urang neuleuh hotel di Jakarta laluhur menjulang tinggi secara maknawina neraka ketika urang neuleuh pondok pesantren ya Allah ya Rabbi ieu budak heueuh nya daekan ngajina horenganan nu bakal mindahkeun diri urang ti neraka ka sorga alhamdulillah pede jasa ya Allah mun kitu masuk mereka kiai pugu rokok kiai di palingan atuh nu mata ka Juki Jamal embungeun ge jeung nyana asal asal naon ngariung berkat leungit Ki Jamal momonon berkat atuh Baiklah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kula enterek nyaritakeun ganjaran nyieun masjid geus pasti enterek nyaritakeun kahebatan masjid geus pasti enterek nyaritakeun ganjaran lempang ka masjid salengkah-salengkahna beman roha geus tah mah pasti itikaf di jero masjid ganjaranna luar biasa jang naon dicaritakeun ge aya hatena dangkal teu kadeuleu kaluhuran jeung keagungan masjid
urang bisa nempok daek itu daek di masjid sote neuleuh kaluhuran masjid lain bagus da masjid lain gede na masjid adapun gede bagus eta mah hanya sekadar seni masalah tapi inti nama keagungan masjid adalah baitullah rumah Allah bait diidopatkeun ka Allah beuh ceuk ahli bilagah lain lalagaan maknana sakumaha baitullah lain imah Allah na aya di dinya tetapi keagungan baitullah luar biasa kitu kene masjid julukanana baitullah jelema anu lempang ti imah ka masjid menuju imah Allah mun hayang bersanding jeung Allah cicinglah di masjid mantak aya jelema harita teh cicing bae di masjid oh loba masya Allah ieu ge sarua ieu ge sering di masjid bae kotak masjid leungit bae insyaallah kawari mah lain kotak bae min kipas beak masya Allah barang katerwag teh ku masyarakat deuk dihadean tolol orenganan teu dibikeun deui ka masjid teu dibalikeun deui kabeh ka batok-batok beak emang geus pamustungan jelema teh nah ieu kuda dieu mata hate kolbuna caangkeun gerage mun aya urang jahe masjid teh sebenarnya tempat ibadah kok aing can istighfar pondok teh horenganan paranti ka sorga anu sabenerna mah kok aing teresep ka santri jeung ka pondok basa istighfar beusi urang teh ieu dijadikeun ahli neraka kullu syai'in yatlubuhu minhu setiap perkara bakal diteangan ku keaslianana beusi urang benci ka kiai horeng urang bakal dijadikeun ahli neraka beusi urang benci ka pondok pesantren beusi engke urang dijadikeun ahli neraka benci urang ka majelis taklim beusi yatlubuhu minhu eta teh bahasa lain leutik-leutik bahasa urang benci ka masjid atuh mangga teh teuing tapi tafakuran gerage buat teuing aing ieu teu resep ka masjid teh deuk dijadikeun ahli neraka sok geura istighfaran ieu kullu syai'in yatlubuhu minhu kullu syai'in yad'uka nafsi sok geura ketika urang geus bersih mah kolbu teh engke teh ketika trong zuhur sarua jeung aya nu adzan teh Allahu akbar lebaik mangga Gusti abdi bade Gusti tuh geuraheun kan breng kolbuna heula istighfaran masyaallah kari anu ribut bae pamajikan jeung salaki kolbuna teu beres kolbuna sok tunjuk kolbuna ji atuh lamun kolbuna rapi mah jamual aya naon di pamajikan teh nikmat jeung santri ngeunaheun kula sok lalagaan jeung santri jeung kiai jeung saha kula mah insyaallah moal aya naon kaki Subandi kaki Jamal kaki ku akrab masalah jasa jeung Haji Pandi teh kiai saruanya ge kiai umroh maksudna ulah sok dikekeun we ka mana kiai sok kitu can sok nyana teh atuh aing embung kiai mah ku yai atuh tah ieu masalah maksudna jeung sasaga mantap kula mah akrab jeung Ngaji Ombi jeung bupati akrab jeung gubernur akrab jeung kapolda akrab sebab naon eueuh hahalang nyana urusan kula adupun urusan kepemerintahan jeung kenegaraan atuh kula rakyatna nyana atasanana masalah ketika nyana mere teu diterima ku kula mah sakalikeun diterima tah dibikeun ka ieu dan mantap nyana no teu kekerlekat asal eueuh subuh bae ka mana budak ieu sebeteng duit polisi kajian ku kumaha kumaha aja pengen dimanggas ieu ngaji mah ngaji geus teu jauh kaler kidul mun ditanya tadi naon dibahas wallahu alam aya hiji kecap kullu syai'in yad'uka li nafsihi wa yahjubu setiap perkara teh ngajakan jeung ngundang ka anjeun ngagero-gero tur jadi hahala lamun kurang-kurang bisana urang hirup di alam dunia teh horenganan sekitar urang nu kadeuleu teh ngagerokeun teh
urang liwat ka lapangan main bola ngagero-gero kadar ieu kapten ke sebelah sana aya ieu ngagerokeun ku nafsuna anu aya minat main bola pasti lebaik nyanyi nyebutna lebaik siap lewat deui urang teh ka hiji tempat barang di deuleu aya anu keur kikituan teh naon teh ngaranna urang di nyaon teu bolana buleud di kitu sak tak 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 naon nu bener atuh ngomongna sia nya masalah bae tuh bilior Masya Allah karim nya nama dek eta dek ka dokter nyebutna coba abdi take off jajakeun aduh tah mah landing goblok salah ngomong dek check up kayaknya nama take off budak pohara dokter guys keom be meureun deuk ngomong besi kabur ya pasien take off coba abdi take off tapi jangan teu boga rasa salah biasa bae kalem rasa bener bae aju keluar ge ngomong abdi tas take off nah ieu jelema kadeureuh nama pinter horeng odob kos kieu modal nah eta bangunan anu di jerona aya biliaran teh iya linapsi nyana ngundang ayo ka dieu ya Allah orang parahu mah aya bae nu mampir ayalah balik bejakeun lah kajian gua bu lebih ya biliar kula Masya Allah kari lewat deui melalui jalur partai kosong ya kursi PDI kosong ya PKB kosong ya Golkar langsung melebek ya PDI lebek ya PKB lebek mampir nyana ka dieu kullu syai'in yadu tuh kamari ieu Haji Ombi digerokeun ku kursi wakil Ombi sini deh LGBT atunya naga lebek Masya Allah jadilah nyana kullu syai'in yadu KBG ngagerokeun melalui nafsu-nafsu nu aya di urang kabeh kagerokeun ketika aya nu make tiung koneng make kabaya make samping Masya Allah kadele di tukangna necis Haji Pendi ka dieu lebek atuh bebeja ka kula ge ieu cenah kumaha ieu fotona kos kieu terus sia mah boro-boro geulis kieu atuh keboreun ge ku sia ditumpakan lebay kullu syai'in yadu kabeh ge horenganan ngajakan ketika aya orkes eta teh iklan hayu ka dieu breg kadinya aya band hayu ka dieu breg kadinya ketika aya sakolahan hayu ka dieu breg kadinya ketika aya pangajian model kos kieu urang ka dieu hayu breg kullu syai'in yad'u cuman nu bahayana urang kaajak teh ku nafsu wayah jubu nu bakal ngahijab lamun urang teu pandai-pandai ngoreksi diri
kadang-kadang urang cicing di mana bae kaajak ku ajakan teh itu jadi ganjaran. Padahal lamun dikoreksi dek cicing di mana bae, hirup dek di mana bae, bakal numpuk ganjaran jeung ganjaran. Ibadah mah teu kudu ka gunung, ya ibadah mah ka Allah, ya Allah mah lain di gunung. Ibadah mah teu kudu ka leuweung, ya ibadah mah ka Allah, ya Allah mah lain di leuweung. Ibadah mah teu kudu ka pondok pesantren, ya Allah mah lain di pondok pesantren di mana bae aya. Ibadah mah teu kudu di majelis talim, teu kudu di masjid, teu kudu di mana bae. Nu penting bisa. Nu penting bisa tak ieu ngabisakeun ibadah ieu lah nu hese. Di hareupeun biduan ge jadi ibadah. Ye. Tajakeun ka wakil bupati nu mantaknya nama munaya orkes hadir ge bari ibadah tuh daripada haji pendi di masjid haji waan jeung jahe atuh maning haji ombi di hareupeun biduan tafakur ji tuh atuh ese ngana wae dek ngariung tas bae di bawah. Ke masjid batilo. Kullu syai'in yadu. Sedangkeun aya deui bahasa kullu syai'in yatlubuhu ma minhu. Ieu bahasa laluhur kabeh. Setiap perkara bakal diteangan ku pibakaleunana jeung ku kaaslianana. Kullu syai'in yatlubuhu, setiap perkara bakal neangan hu kana eta perkara maminhu aslina. Urang teh bakal digerokeun ku asli-aslina, al jasadu minat turab, jasad urang aslina tina taneuh, wat turab yatlubuhu, taneuh teh ngagerokeun urang. Unggal urang cicing, unggal urang liwat, nuku urang di lengkahan taneuh teh ngagero-gero urang. Hei pendi, sia teh geus kolot, sing tahu diri, ulah okos ABG, tolol goblok. Ngagerokeun sabenerna mah. Tuh. Kabeh ge ngagerokeun jeung bakal diteangan ku aslina. Bakal diteangan ku aslina. Ulah loba-loba urang yen contoh urang lapar bae aslina urang lapar kajen teuing urang dibere duit, kajen teuing urang dibere emas, kajen teuing urang dibere mutiara. Di tengah-tengah lingkungan jeung daerah nu eueuh sangu moal bunga sebab lapar hayang sangu. Yatlubuhu maminu. Ketika urang dahaga nu diteangan cai, ketika pamajikan maot nu diteangan lah iya ge ana ganti neong kronjo arep lah umure 81 eta gedang gaji Jamal di Jamal mere teh kira-kira umur 80 hiji tah mah lain mere ngahina tah sebenarnya mah saboda tah urusan jeung Ki Jamal tah aing mah teh lu campur nganter moal hadir moal. Kullu syai'in yatlubuhu maminu. Setiap perkara bakar diteangan ku aslina nu paling sieun mun dijabarkeun hiji-hiji panjang. Nu paling sieun keaslian urang teh bakalna surga apa bakal neraka. Ngeri. Keaslian urang teh diciptakeun ku Gusti Allah teh pi sorgaeun apa pi narakaeun ieu nu ngeri ge. Yatlubuhu maminhu. Gerak urang jadi naon bae ge lamun pi sorgaeun mah bakal positif bae. Kabeh jelema suuzon ka polisi lantaran polisi teh penegak hukum tapi ternyata nyana anu ngulin-ngulinkeun hukum neuk saha anu teu greget ka polisi. Tapi teu sakabehna polisi lamun diciptakeunna polisi bakal pi sorgaeun atuh polisina ge di masjid bae atuh henteu dinas-dinas cenah di masjid bae lantaran pamajikanna galak
sanajan kuarina jadi kiai dasan diciptakeun anak bakal jadi ahli neraka. Ih kiai nage hiji lamun diondang kuno susah dilok daek percis kos Ki Jamal tadi ngomong dua lamun berkat naletik ngomongkeun tilu lamun teh amah nyana teu dibere ku pamarentah marah bahkan nyeun proposal ka ditu. Ulah sok serius ya Ji Bener Jaya. Tah eta teh pinaoneun yatlubuhu ma minhu pinaoneun teu karikat. Urang lamun nyaritakeun seputar polisi penegak hukum, lamun nyaritakeun TNI sebagai garda terdepan negara, loba suuzon, tetapi henteu sakabehna kitu sebab loba tentara anu diangkat jadi solihin ku Gusti Allah, diteangan ku keaslianana, dasar diciptakeun bakal jadi ahli sorga. Tentara tinggal tentara, moal daekeun nya nampilingan jelema, moal daekeun nya nembak jelema, kecuali musuh-musuh ditembakna. Mantap kamari ya ngobrol kula jeung TNI nya geus kebal cenah henteu nembak jelema ieu cek nya teh teu nembak musuh. Kula ingat saya kasih nih, saya wakafkan biarin. Saya emang kenapa Pak Kiai ini gayanya kayak anak muda Pak. Ada serinya naga. Tiap lubu maminu. Jadi ieu teh loyog-loyog urang teh horengan geus diciptakeun ku Gusti Allah. Kajian teuing jelema kumaha ge ieu teh ndek diciptakeun cak indung bapakna bakal kena jadi bupati. Sakolahna kelas 3 teu naik-naik. Betaheun jasa di kelas 3 teh istiqomahnya. Naik-naik atuh ira jadi bupati. Horeganan. Tujuan indung bapa hayang kena jadi bupati, Allah mah geus boga rumus bakal jadi tukang sasapu. Ya tubuh maminu teu naik-naik. Aya jelema teh ieu teh ulah jadi polisi. Sebab polisi mah kitu-kitu dan kitu-kitu. Tetep bae nyana. Diulah-ulah ge ku bapana, daftar deui. Diulah-ulah daftar deui. Jadi, Masya Allah. Geus jadi letkol gua. Naon hartina letkol? Ieu tadi. Tidak apa, ya lo tuh jauh ya. Mun kukula di mun bibiti asup polisi naon, aju kalau mau naik naon, nyana tek cerita datang kanya hobeg. Teu nyahuan, teu nyahuan. Asa datang mah tamu ka imah kula, sareng mah tetep polisi, naon eta pangkatna? Atuh deuleu Gus sia ieu na ieu. Emang naon? Atuh eta kan aya tanda tadi di. Nyana ka kopral doang hiji. Ketika kula nyari teh eta kombes, emang kombes naon? Aing angel ngobrol jeung sia. Geus teh diajak ongko bodoh terus. Tah, kula mah sok sadar. Oh, horenganan kullu syai'in yatlubuhu ma minhu. Emang sakitu janna mah kaayaanana. Atuh sakitu bae. Men kuluhum bae. Sakitu. Nah, iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dua bahasa ahli Allah ti Allah nu kudu ku urang direnung. Masya Allah karim horeng setiap perkara teh ngajakan ka urang melalui nafsu-nafsu nu aya di diri urang. Urang neuleuh naon bae kaajak ketika urang neuleuh motor, cek motor hayu sia ka dieu beuli aing. Teu boga duit kredit lah. Nah iya kan beget kredit kabeh. Wah, tuh kadeleuna ke lain deui. Mengkerut ieu nanta. Kullu syai'in yatlubu. Baheula teh aya hiji jelema awewe beuh luar biasa deudeuhna ka anak teh. Hayang boga anak, begitu lahir ke alam dunia pas ini jeung salakina bapana urang bunga jasa boga anak lalaki. Emang ieu kahayang urang ngaranan be nu bagus yu supaya jadi kiai bagus atuh hayu. Urang ngaranan Badruddin, iya karim waya di dieu Badrus Salam, ieu mah Badruddin, bulan agama, dengan harapan agama kasinaran kumanehanana.
di mana aya popoek bisa nyinaran, di mana aya karicuhan bisa nyinaran, di mana aya karurupat bisa nyinaran. Yuk urang ngaranan Badrudin, harapan supaya jadi kiai bagus. Jadilah di garanan Badrudin. Mantap jasa di marhabaan. Geus umur 5 tahun di Sundata. Ya Allah, wahara ku bungah-bungahna. Sekolahna maju kelas 1, 2, 3 sampai SD. Cerdas. Luar biasa. Terus di pasantren ke. Masya Allah. Asal ngadenge talar. Otaknya hebat ya sih. Masya Allah. Lamun hayang cerdas kan aya. Tulis dina piring cician cai hujan. Amin tazakuri jironin bidi salami mazajada manjaro min muklatin bidami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. 2 bait amhabati rihu minta cician cai hujan langsung ulah kena naon ngaranna kenteng ulah kena naon langsung malam Jumat inumkeun ka budak. Insyaallah seringan, insyaallah cerdas. Eta hikmah tina bet tina burdah. Baheula bapakna nyieun ka Haji Pendi. Nyieun alhamdulillah dijieun ku jana teh tabur. Ku bapakna tabur tah dijieun. Brak aya nu ngihan budak. Diidum ku nyana. Atuh kos ge balukarna ieu. Salah nginum hajur jadi kieu geus nasib berhenti ditu nanya ya nyangakeun sadaya-daya teh kasalahan nya ge waktu nginum aku bau jengkol cenah ieu beureun tah hayang cerdas tarek hajieun masyaallah karim. Nah di ngaranan budak Badrudin sekolah la cerdas ya Allah ya Rabb. Bahay masantren pohara. Kesimpulan nama budak bisa ngaji si Badrudin teh ya Allah ya Rabbi pikar sepet. Barang datang ke imah mulai bergaul jeung pemuda-pemuda nulai katariknya na ku pilpres. Waduh mantap ujaknya. Mulainya hayang nyaho dina urusan-urusan kenegaraan mimiti ilu pilkada naik pilgub terus pilpres. Wow naik ke panggung dong jelema dihandap modal tuh sabangsa jeung Ki Jamal hidup-hidupan eta ge dititah ku Ki Nurjaya we. Masya Allah kan kabelah dieuna cak mana teh ceng Badrudin maneh teh ieu teh geus kacaritakeun babaturan maneh jeung guru maneh ge nyaritakeun maneh teh pinter ulah loba ngomong mak pengalaman mak jelema mah ulah haju naon kitu ngaranna ku uleun nya mah jang pengalaman. Sedangkeun jelema lamun geus ngadahar duit pamarentah beteungna mulai suuzon haju ngomong-ngomongkeun batur haju kabelah dituna geus lain ibadah dedeleuana teh duniawi cacak beteung teh ku urang disteril make bersih-bersihna filter tetep bae urang hese lempeng ka Gusti Allah komo ieu mah tapi kunyana ieu teh pohoan nyana teh kana aturan-aturan beteung. Oh segala rupa di dahar. Komoditi polisi panas.
panas di polisi kayak komporan teman panas di TNI sarua oh asalnya sekadar mulai yang jelema edek kieu bae pagi yang jelema kok teu nanya sih kai mulai suuzon pan ari kiai mah teu deuk nanya hegae teu nanya mangga bae masing-masing bae kan ngeunah ketika aya batur sasalaman digerakkeun meureun ku Allah yang sasalam ketika henteu atuh mangga bae teh urusan ganjaran ieu kan ngeunaheun ka urang aya jelema merek alhamdulillah ganjaran jeung manehanana atuh keur teu merena bae atuh urusan papira dunia ieu janu diimah ge can beak di dahar kan tiis ieu mah lain Pak Ki Jamal mah deuk sabaraha ji merena ji ambo budak ditotog gitu mah atuh pan teh geus pokona umroh lah teh cak Haji Pandi beak teh mah keuntungan aing ieu eta teh tiis lamun geus kos kitu mah wah ieu si Badrudin teh kuari masyaallah ngomongna pinter lantaran kapake ketika pilkada ngomongna jitu lantaran kapake jadi jurkam ketika pilgub ngomongna hebat tuh tadina teu bisa jadi capetang lantaran ilu pilpres oh luar biasa ngeunaheun ngomongna untuk lisalamatil ummah hubbul waton minal iman dalil-dalil teh kunyana dikumpulkeun ngeunaheun ngomongna sakecap dalil ngomongkeun ka kiai-kiai nu cara ricing tuh kiai kos kitu aja naon ceuk kiai mah anu bisa ngabangun zahiron wa batinan ceuk nya teh beuh atuh aing sakadar kiai cicing bae mang najeng amil ngeuy jurubiah bae kiai naon mah kos kitu bah tuh kiai mah ye kiai ye ngaranna mentak jadi kiai mah kudu mah sagi oh lamun geus ngomong jasa dalil Al-Qur'an hadis dan lain kalaluan merudul makin ka dieu makin nu ngadengekeun makin ka dieu makin kan kiai kitu mah kapakena keur usim-usiman usim pilkada kapake beres pilkada moal daekeun ngarugikeun usim pilgub pake beres selesai kieu usim pilpres tas pilpres wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selesai aduh beres pilkada beres pilgub beres pilpres beres dapil naon dapil ye tinggal dapil teh wajana mau milih ya guys mal milih nama umur nanya udah datang nyaho henteu geus ya mah geus naon kitu garada teu mireng nah ieu mah geus beres nu ngadengekeun ngaji jeung santri balik ngaji mingguan areueuh kabeh kabaheula mah sok dipanggil di balai desa di kabupaten kuarin teh geus teh Bang Patra tinggal ngomong bae ngocoprak nyana lempang bae bari tafakur ka Gusti Allah sebab tadi nama santren kan kiai lempang geus teu make sendal-sendal acan begitu jauh ka dieu ka ditu kapanggihlah jeung jelema keur naik himar barita himar teh mawa 2 karung nyanana di luhur karungna di dieu dihandap ka sisi katuhu hiji ka sisi kanca hiji begitu manahanana ningalikeun kabeneran keur eureun eta ge jelema eureun di sarua nu naek himar erem bareng ditanya kemana ai ente dek ka mana atau tas di mana kula mah jelema susah cak enak pedagang dagang naon tuh dagang gandrung oh iya 2 karung gandrung kabeh lain ieu sakarung gandrung sakarung mah batu pat make batu abis saimbang cak jeung teh
kan da seimbang mengenang mun sakarung doang mah tuh kan mal beres. Cak yana bodoh. Cak nu tadi cak nu pinter teh bodoh. Yana nanya, bapak di mana keren amat. Kula ieu baheula mah kiai cek. Kuari, ya kuari ge kiai kenes sih. Cek yana. Aduh cek yana kula kapagi jeung kiai bunga amat. Dina hatena teh deuk minta doana gitu. Ngan moal akalah. Ngobrol heula. Kiai mohon ketika tingali kuku lagi cek yana wajahna wajah kiai. Waduh waon teh jeung Ki Jamal atuh babaturan. Oh nya jeung ada jeung Ki Nurjaya. Wah eta deui atuh. Pokona jeung nu karitu masa bangsal aku mah cek. Masya Allah. Kiai kiai ketinggali ya siap jelema majang hiji kudu boga ilmu di mana urang boga ilmu kumaha bae geunah ieu model ujang ya ieu salah ya masa sih nyiksa kahimar emang kunaon atuh ieu kan 2 karung lu sakarung ieu gandrung lu sakarung batu atuh tak kan nyiksa beraten himar iya bisa imbang aya yang saimbang mah tuh mantak naon batuna piceun ieu setengah di dieu setengah di dieu jadi kan bagi 2 kan geuna tah ngagunakeun kapinteran mah kitu bener oge nya cak nya teh pinter berarti jelema ieu ai bapak ieu ngagunakeun kapinteran melalui kakiaian maksudna geus boga murid sabaraha barali cenah murid jai barali aya teu jamiahan minggu ieu mah loba kuari eueuh hiji jacan geus kitu kajeuna atuh teh malah urusan ngaji ieu na ieu mah sakumareun kuari mah usaha beureun usaha naon ja pinter jasa kadang kula ge ieu jarak harti tak karung bagi 2 heueuh bener berarti kan pinter ieu boga barang-barang naon mah kapinteran teh kuari digunakeun beak kabeh teu boga naon aing sendal ge teh teu gablek aing oke bangkrut kiai lamun kitu meureun boga simpenan duit atau emas hati jangan aing boga simpenan mah teu kudu lelempangan ieu ge lelempangan maksud aing mah ieu kieu sugan bae aya murid-murid aing nu baheula deuleu aing susah teh nya ngagerokeun aju kadanan nya ku merek majang ongkos bolak-balik atuh nya ngagerokeun dahar tah harapan aing teh kos kitu nya langsung kieu bae mendingan aing jadi lemah bodoh daripada sia jadi jelema pinter japan sia kitu kan atuh sia pinter teh bisa digunakeun aing mah bodoh ge dagang keneh aing mah pamajikan aing kahirupan anak ku aing masih keneh dibiayaan anak dibiayaan aing teu pernah minta dagang ku kabodohan aing dagang beres sanajan sia mere tadi wawasan-wawasan ku aing kaharti tetapi horenganan jang batur jang sia mah boloon ya langsung kieu bae Ki Jamal di mana aja kena ieu babaturan aing jak ieu aing aduh jadi kos ieu paingan cek cenah santri laleungitan paingan jamaah laleungitan paingan teu boga naon teh gablek naon pola pikir kapinteranana jang batur lain jang sorangan jipan aing haju dicarekan kuno bodoh atuh ya mikir jaga ya aing mah moal kudu guru ka jelema pinter tapi teu bake kana kapinteranana moal guru ka jelema boga ilmu anu nyana dilindih ku ilmuna aing moal guru ka jelema anu jago ngajina jago filsafatna jago segala rupana tapi justru korenganan jadi nafsu jeung nafsu bungkul tayang aing mah kajeun teuing kos kieu ge aing mah maning jelema bodoh tapi dagangna aing beres tanpa pun tapentak anu sejen langsung gas aing balik cek eta kiai kula milu tayang rugi aing wah ieu kiai leuk ti heula kula panderi atau kula ti heula kiai panderi teu hayang emang memantak teu hayang kunaon besi tepak nular karasa ku kula ge kurang-kurang bisa nama kadang katularan ku sia aduh kadang
Nah ketularan tina borok mah kurang bisa diomean, ketularan tina atel bisa diomean ka dokter, ketularan dangkal hate hese jasa lain lalagan sebab lawan di dalilan geus aya di nyana dalilna, di nasehatan geus aya di nyana nasehatna, tetapi horeng kadeleuna bangkrut. Ieu si Badrudin mikir cek Badrudin teh horenganannya hebatan jelema bodoh tapi bener daripada aing pinter tapi kabalinger. Mulai tanya ada mikir geus kieu aing lah cek yana teh dek datang deui ka ieu mah kiai lah, mana ieu kiai anu bisa nuduhkeun aing, mana kiai anu bisa ngalempengkeun aing. Akhirnya nyana silaturahmi kaki Jamal babaturan kan. Assalamualaikum. Hei ente Badro. Kawan jaga dia. Aing pang nuduhkeun ieu maksudna supaya lempeng hate. Ayo milu jeung aing. Maksudna ceramah. Geus nyupiran aing sia. Sakjana teh sia goblok Jamal. Aing dek ngaji ulah tita jadi supir ku tolol sia. Atuh hayung kege meunang saberkat-berkateun. Aing mah lain hayang berkat, aing mah hayang bener hate. Ku sia kunaon aing diajakan kos kieu atuh. Cek aja Jamal teh hayang bener hate mah boro-boro sia Badru. Aing ge ieu dangkal bae. Aing ge teu bisa ngurusan. Lain teu bisa baca kitab lain. Tapi puyeng aing ge sarua. Datang deh nyana kaki Nurjaya. Itu jadi aing lah kaki Jamal mah teh. Assalamualaikum. Oh ente Badru eta aing gua geus bau hirup. Maksudna antri baralik ngaji mingguan geus eueuh ku nagara geus teu kapake, aing kuari nganasehatan jeung nu bodoh ge kamari ieu nu bodoh embung bareng jeung aing. Mun sia teu teh heula cenah aing atuh aing ge bingung. Ieu mah deuk ka dieu aing ulah deuk ka dieu we deuk bilu jeung maneh Ki Nurjaya aing mah kumaha we panglempengkeun hate. Ayo Kyai kajagal bawa tah keneng. Ayo kadang atuh aing mah deuk ngaji ulah tita mencet kebo goblok. Aing mah deuk ngaji. Atuh kunaon aing tita mencetan kebo. Teu beres. Atuh aduh Ki Nurjaya lamun ngalempengkeun hate mah aing teu bisa. Lantaran kadang-kadang kebocan dibayar ge kuing dipencit bae cenah. Geus leagan kana sajen cak ya teh. Aduh kapanggih lah jana jeung hiji kiai. Waalaikum panjang dongeng nama tanya aya 10 kiai nanya neangan dina kitab nama akhirna nya singkat da bae. Alhamdulillah kapanglih kemanehanana jeung hiji kiai. Saha maneh ngaran? Abdi Badrudin. Beuh kataji ku ngaran. Badrudin teh hatina ieu teh bulan agama. Kabaca ku mama nu mantak ma bapa anjeun ngangaranan Badrudin teh beureun harapan mah supaya bisa nyaangan jagat minimal kampung. Eta bener. Aju kuari kumaha? Poek. Cek kiai ieu mah ku gerhana sebenarnya. Badrudin teh ku gerhana. Ke nagara jadi poek. Boro-boro jang nyaangan jagat. Nyanana ge kabeuleum. Nyaeta tuh kumaha cenah kiai. Kumaha ya abdi kumaha? Ayo geus pokona kieu bae. Milu heula jeung mama di masjid. Di masjid mana mama? Di Masjid Tajul Hudayu. Boga Haji Pandi di ditu. Cek kula mah teh maja masjid hareudang mama. Meureun aya sumbangan ti nagara. Pan sia aju ka ambek kitu. Lain deui karasana. Hareudang kula. Pan sia nyaho urut kula mama. Kula baheula lain ditempelkeun di majlis, di masjid, di pondok
di imah ka beteng-beteng pinuh ku duit dapil-dapil pinuh rusak mama aduh cak mama teh aja seukeut ieu pikiran mah alhamdulillah meureun aya ti Gusti saeutik bae aja siakon jadi gerhana kieu gara-gara Ki Jamal jeung Ki Nurjaya ngajakan kula jadi kos kieu teh gara-gara babaturan yak cara tungtung nama jadi kos kieu bae lah masyaallah geus kieu bae engke ujung-ujung nama maneh teh cicing di masjid sebab kullu syai'in yad'u setiap perkara bakal ngajakan ka anjeun ku kahayang maneh kabari teh kaajak ku urusan-urusan kegiatan negara eueuh masalah maneh kamari ieu kaajak ku urusan bajidor eueuh masalah tetapi satu saat maneh bakal digerokeun ku masjid maneh ieu kira-kira lamun neuleuh masjid kuari perasaan maneh kumaha poek kieu hayang maneh teh eta nyaba ka masjid teu hayang sugan hayang eta teh iktikaf di masjid bab ge pohoan bab iktikaf sugan atuh maneh teh pernah kadinya nyumbang boro-boro nyumbang mama kula liwat ka sisi masjid didinya loba jelema pindah jalan kula mah ka ditu di mana eta sia di Parahu aya ka masjid lamun deuk umroh aya beuh hayang didoakeun hayang salamet ulah aya gangguan hay kitu mah terek umroh teh haji henteu teh ka masjid masyaallah eta mah di Amerika lain di dieu mah leuwih parah di dieu mah tah geus kieu bae kuari mah sia kudu loba mandi bae nya geus bae ulah eureun-eureun mandi geus balik ka imah alhamdulillah sakjana kula dinasehatan ku guru nikmat jasa akhirna datang ka imah teu eureun-eureun mandi asal garing mandi kadang ngeueum kieu hampir lodoh awak cak mana teh Badru ai sia kuari kunaon mandi bae jam meureun mandi tiba heula ge sakali dua kali ai ke panas meureun tabarrud ai kuari sia jadi kabalinger kieu ilmu sia tu gunakeun Badru je sia teh masantren baheula teh ieu mah ngeueum sakumaha hiji bripai kieu aya naon sia ieu aya naon kula boga guru mah cek guru cita titah mandi bae tanyakeun deui coba tanyakeun mandi naon ieu beak isan yo ambuh cek jangan mah teu bayar coba tanyakeun guru jadi ngabodohan budak jadi ngabodohan cek nya heueuh nya jadi kos kieu cek eta kunaon akibat ngadahar duit teu beres duit ribawi di dahar duit haram di dahar kiai tinggal kiai oleng error teu connect percis si eta teu connect lah ya Allah ya Rabb nanyakeun deui mama kalaresana mi kiaina teh mama Subki abdi teh ku mama teh piwarang mandi na ieu teh mandi teh abdi teh sabulan kaduana ieu mandi bae awak jadi pararutih kieu bahkan ieu bakona bangona geus jadi naon kitu ngaranna kararembu awak teh barari ai sia emang mandi naon atuh mandi sakumaha parentah mama Badru ai maneh jadi bodoh maksud mandi teh istighfar ngan bahasa ahli makrifat mah mandi cai teh ngageroan di mana-mana orang tas junub cai ngageroan pendi ka dieu heula ulah waka ka masjid ulah waka maca Quran mandi heula cai teh ngageroan lebih nu boga kuari mah teu boga can boga kuari mah deuk dikumaha-kumaha ai can boga
jeung wallahu alam sampurna wallahu henteu aduh ya yang ngadahar obat kuat ge salah ngadahar jamuk klingsir di dahar salah ginum jauh makaning dua kita mah saminggu tambah mal beres-beres pajar madu kecap. Nah urang teh lamun kuari hareudang cai ngageroan di mana waktu zuhur cai teh ngageroan ka dieu wudu ku urang teh lebek teh jadi doraka ketika urang junub di geroan dan lain-lain sebagainya cai teh horenganan ngomong sumber cai sadunya emang di mana gitu sumber cai sadunya di Palestina di hiji batu gede di hadapan tanah tidinya ngalir ka laut di laut disedot ka luhur di luhur dihujankeun ka unggal nagara Palestina cai teh sadunya ieu mantak urang lamun ngadekeun orang Palestina ku ari keur ceurik urang nginum di dieu sumber caina di Palestina Masya Allah karim ketika urang mandi ku ari sangeunahna urang Palestina keur careurik ayeuna teh cai nu urang dipake teh di Palestina Masya Allah lamun urang nyaho kana aslina cai Palestina dihandap nu kamana teh tah satu saat ke Gusti Allah cai tersebut batu tersebut bakal di stop ketika di stop hujan ketika hujan karak-karasa panasna iraha tunggu memeh datang dajjal ai dajjal teh naon gitu maksudna dada jeung bujal tuh nya mah ngadenge kos kitu teh teg we atuh murikak dia teu bogapan nah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah jadi si Badru teh akhirnya salah persepsi orang mandi teh istighfar lantaran jelema lamun mandi zahir teh bersih tina kokotor bersih tina najis bersih tina hadas jeung sajaba-sajabana korenganan jang parati ngebersihan kolbu ba istighfar ketika orang neuleuh masjid keur megabungun masjid haju teh daek nyumbang berarti aya kokotor di jero kolbu istighfaran geura ge mulai kan eta masjid geus anggeus geus hanjakal aing deuk ngabangun deuk nyumbang geus anggeus nah terjadilah berarti teh can bersih teh istighfarna teh teh geus tah istighfar cek guru teh horeganan maneh mah teu paham sakumaha cai bakal ngabersihan awak istighfar bakal ngabersihan kolbu mantap Kangjeng Nabi teu eureun sapoe-sapeting minimal 70 kali istighfar teh kaditu lemah geus teu ka itu mulai si Badru istighfar astagfirullahalazim wa atubu ilaih astagfirullahalazim wa atubu ilaih astagfirullah dasar boga ilmu tatadina langsung bray caang deui kuari memulai ngomong letih lemah lembut deuleu masjid teh ngurucut cai mata kamari mah aing deuleu sia teh masjid kos sakumaha musuh teu hayang jeung teu katarik aing ka sia padahal ilmu aya nyaho aing keterangan masjid teh nyaho tapi ternyata horenganan ku poek hate mah masjid tinggal masjid ayeuna mah kabita neuleuh masjid teh lantaran masjid teh horenganan hiji syiar agama Allah bisa beda ayeuna mah dedeleuan mata hate teh konek jeung mata ieu ketika neuleuh lapangan bola eta mah paranti main bal ketika neuleuh balai desa paranti nguruskeun SPPT ketika neuleuh di pendopo tamah paranti bupati ketika neuleuh istana paranti RI hiji ketika neuleuh majelis taklim nah ieulah paranti ngaji ketika neuleuh pondok pesantren ieulah paranti ngaji jurusan sorga ketika neuleuh masjid horeng ieu paranti taqarrub jeung tadarruk ka Gusti Allah cekas tah ku istighfar mah cekas lamun teu istighfar masjid tinggal masjid aya aturan nu deukeut imah ge salat mah lain di masjid di imah lain di dieu tapi lain di dia mah leuwih teu lah lain di
di Cisoka kiai deh, kiai deket masjid sholat tadi imah oleh bejakan ngaranna moal jaka deuleu ku kabehan ge atuh da eta kan berarti kan da angkal hatena teu kadeuleu keistimewaan masjid, teu kadeuleu keagungan masjid, teu kadeuleu kahebatan masjid. Anu bisa deuleu keagungan kemuliaan kehebatan masjid teh jelema nu cekas percis kos urang deuleu Masjidil Haram, deuleu tanah Mekah. Lamun ku urang dideuleu ku mata zahir naon hebatna Mekah, ka dieu gunung, ka ditu gunung, ka dieu tandus, ka ditu tandus. Tatangkalan teh sapira tangkal korma hungkul, di dahar ge ku urang hiji dua henek. Teu beuki urang. Nu teu ngabiasakeun ngadahar korma mah naon kaistimewaana, tapi kaistimewaanana teh ulah dideuleu ku zahir. Jelema nu endek munggah haji deuk umroh ka Mekah kakarak datang ka Jidah, malaikat geus ngabengbreng begitu datang ke perbatasan tanah haram, tanah halal. Ieu teh urang kan dipeluk ku malaikat, geus didoakeun langsung dipeluk, teu karasa korenganan eta teh jang ngalunturkeun, jang ngalebur dosa. Kakarak asup ka tanah haramna doang dosa geus raragagan. Tah urang lamun henteu ningali kadinya keagungan Mekah teh seperti eta, Masya Allah karim. Lamun henteu leuleuh keagungan maknawina atuh naon artina Mekah jadi Baitullah ge ieu mah selfiean. Heran kula ge manya toab teh kieu bae Allahumma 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 cek kula teh ulah selfie atuh asal kula dikitukeun kieu deui ke jauh ti kula Allahumma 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 kukula de Allahumma budak tolol amat sih cek ieu Baitullah ieu sih izin ka Allah cak hate tapi terus bae cek jang dokumentasi bah sakumaha bupati budak buka dokumentasi sagala barang datang ke hotel tuh aya dokumen tah tak kiai keur sa'i tak kiai keur toat atuh aing kunaon dipoto jang tanda cukup ku Allah baik geus teu kudu dikitu selain doi cak teh pot wah asal kieu we waduh masyaallah dikieukeun aya cerita jang caritakeun ieu kula menang 2 poe teh ngadoa di Baitullah ya Allah ya Rabbi mudah-mudahan tah hape leungit sekolah teh mudah-mudahan HP leungit Gusti kula tresep jasa kula keur sa'i kula keur toab di kontan isuk da diajak kong ngaji urang ka masjid malah yang kunaon HP leungit cak kula nuhun Gusti nuhun Masya Allah bang aning ti Baghdad keneh tolong bata boh ti Baghdad ka leungit-leungit di Baitullah di Mekah maksudna hayu kerasa sia ku aing datang ka kuari sada eueuh sakitu atuh tolol jelema keur di Baitullah ge Allahumma nyana mah kieu bae atuh kawala teh mah Masya Allah nah ieu ngaranna kolot odob tah si Badrul kuari mah loba istighfar Masya Allah karim kabelah dieuna boga pemikiran hirup sapoe sapeting teh 24 jam anu nyambung hate ka Allah teh sabaraha jam 24 jam teh nu nyambung ka Allah teh sabaraha jam rugi amat kamari ieu 15 tahun aing hancur-hancuran poho ka Gusti Allah boro-boro keur di luar salat keur di jero salat ge poho ka Gusti Allah Gusti hampura Gusti tah iyalah nyambung deui nyana ka Gusti Allah urang lamun direnungkeun ku urang 24 jam nu tersambung hate urang sabaraha menit sabaraha jam ka Gusti Allah anu henteu nyambung ka Gusti Allah rugi berarti bakal dihisab urang ku teu nyambungna ka Gusti Allah nah renungkeun ku urang Masya Allah meureun eueuh sajam-sajam acan nuku urang pakai sholat 5 waktu sawaktu keur carita 10 menit be berarti kan 50 menit teh sajam tina 24 jam anu nyambung ka Allah teh sajam-sajam acan kitu ge sholatna ge teu nyambung ieu teu nyambung ulah tunjuk teu nyambung iraha teu lamun di jero salat teh teu nyambung ka Gusti Allah komo di luar salat mulai ya Allah ya Rabb
irnungan teh luar biasa Gusti ku Gusti horeng dibere nah kullu syai'in yatlubuhu ma minhu setiap perkara bakal diteangan ku aslina lantaran indung bapakna teu sembarangan ngangaranan Badrudin teh dengan tujuan hayang soleh jadi kiai budakna dipasantrenkeun bisa adur-aduran sakumaha adur-aduranana ge ujung-ujung nama diteangan deui ku pibakaleun manehanana ternyata horenganan pibakaleun jadi kiai teh jadi mulai kuari magahan ngaji teh hayang loba-loba santri teh dan hayang loba manapsu asal aya be nu nuturkeun ngaji hece ngaji mulai ngaji ami ngaji jurumnya gitu geges poho deui markib labziatun ge keur ieu mah 5 kuari jadi 7 labziatun labziatun mun dibaca 7 aja labziatun bukan lu amat cek cenah ieu yang dengan ku muridna 5 meureun mama 5 nya cek cenah teh mama poho urut bergaul jeung bupati jadi kieu mama ya tah kuari mah nyadarnya sanajan salah ngaku salah kan hese salah teh ngaku salah lemah ngaku lemah eta pang hese-hesena di hareupeun Allah mah ilmu ulah dibawa harta ulah dibawa predikat ulah dibawa ngaran ulah dibawa hiji bae abdi sakumaha subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa tah bi 'abdihi henteu bi muhammadihi henteu bi rasulihi henteu bi nabihi tapi bi 'abdihi nandakeun kangjeng nabi teh sifat kahambaanana asli tuturkeun ku urang ulah kieu ngadoa ka Allah ya Allah ya Rabbi abdi teh Kiai Haji Jamal Gusti ieu teh ku kabehan ge dikiaikeun maksa ku Gusti henteu tolol merencak Gusti iya abdi teh Kiai Nurjaya ieu teh terkenal di mana-mana Kiai Jaya Mik ieu teh abdi teh atuh dibawa ka kiai anana abdi teh Kiai Haji Supendi Aep ieu teh tukang karung teh ngan nipu abdi ge ka kiai-kiaian ge nipu Gusti dibawa abdi teh nu pinter teh abdi teh nu sugih teh abdi teh jenderal teh abdi teh presiden teh laknat bakal ku Gusti Allah samaruk teh jadi laknat hamba abdukal asyata ka hamba Gusti nu pinuh ku dosa sumping ka Gusti nyanggakeun sadaya-daya nu bantah ka Gusti teh abdi teh ngaku bahwa Gusti teh pangeran ai pangeran teh tukang ngahampura abdi ngaku loba dosa tapi Gusti tukang ngahampura nuhun Gusti karminahe ulah dibawa abdi teh letnan kolonel yang sedang mensukseskan pilpres cak Allah tsunamikeun ku sia je taya saya ini adalah jenderal ke-11 masa jenderal ke-11 taya ulah dibawa boh buya boh mama ulah la ismi wala ismuk wala ilmi wala ilmuk Gusti Allah ngomong gitu ulah dibawa ngaran kula ngaran anjeun ulah dibawa ilmu kula ilmu anjeun tah mah geus aya di aing jaka bege nang aing kahambaan sia aing menyin ka sia teh supaya sia ngaku bahwa sia teh hamba mulai ayeuna Badrudin teh mikir Gusti hampura neuleuh masjid teh caang ayeuna mah kadeuleuh masjid teh Masya Allah teu kudu diajakan asal waktu zuhur langsung dirinying ka masjid katempo ku kabehan si Badru kuari mah jadi bagus asar gitu keneh magrib gitu keneh ngimamanana rapi teu ngajakan batu pan sieu mah lain asal magrib hai berjamaah ya imam ayo sia mumpung aya aing keneh ayo sia bawa rugi sia teu ngamamum ka aing mah udah amun aing deukeut disaekeun sungut teh ku aing atuh masa nu daekeun ngamamum ka nyana ya Allah sakumaha tadi tah ku kesieun-sieun cek Haji Jamal merengket bae pan teu ruku iya Haji Jamal aya bae deui nah ieu ge sarua ieu kehambaan mah henteu kudu nitah gilincing asal kiai mawa kitab santri beralat geus teu kudu dititahan ngaji di mana bae jelema hayang ku sebab naon
kehambaan ka Gusti Allah niat ngajina ge henteu rek nanaon Gusti abdi teh rek ngahadaman Gusti be melalui ilmu dipasihkeun ku Gusti nyanggakeun sadaya-daya jasa kabehna ge jelema polisi teh lah sakadar bajuna hungkul ai hatena mah jahat teh mukmin abdi teh bajuna hungkul hatena mah hate mukmin pamarentah teh bajuna hungkul PNS hatena mah hate mukmin ketika orang nyaritakeun keaslian komo deui santri pedagang kiai atuh diluruskeun ku urang ngadarengekeun kabeh tanpa aya muatan nanaon hiji bae hamba Gusti abdi teh hamba Gusti nyanggakeun ka Gusti urang bisakeun model kos kitu abeh masjid teh kadeuleu loba masjid anu bisa ngabangunna hungkul tapi ternyata eueuh eusian hatena geus we urang lobakeun istighfar gerage ka Gusti Allah abeh kadeuleu pondok pasantren kadeuleuna hina zahirna batinna mulia urang neuleuh hotel di Jakarta laluhur menjulang tinggi secara maknawi neraka ketika orang neuleuh pondok pesantren ya Allah ya Rabbi ibu budak heueuh nya daekan ngajina horenganan nu bakal mindahkeun diri urang ti neraka ka sorga alhamdulillah pede jasa ya Allah mun kitu masuk mereka kiai pugu rokok kiai di palingan atuh nu mantap ka Juki Jamal embungeun ge jeung nyana asal naon ngariung berkat leungit Ki Jamal momonon berkat atuh berat lila para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kula enterek nyaritakeun ganjaran nyeun masjid geus pasti enterek nyaritakeun kahebatan masjid geus pasti enterek nyaritakeun ganjaran lempang ka masjid salengkah-salengkahna be manroha geus tah mah pasti itikaf di jero masjid ganjaranna luar biasa jang naon dicaritakeun ge aya hatena dangkal teu kadeuleu kaluhuran jeung keagungan masjid urang bisa nempo daek itu daek di masjid sote neuleuh kaluhuran masjid lain bagusna masjid lain gedena masjid adapun gede bagus eta mah hanya sekadar seni masalah tapi inti nama keagungan masjid adalah baitullah rumah Allah bait diidopatkeun ka Allah beuh ceuk ahli bilagah lain lalagaan maknana sakumaha baitullah lain imah Allah na aya di dinya tetapi keagungan baitullah luar biasa kitu kene masjid julukanana baitullah jelema anu lempang ti imah ka masjid menuju imah Allah mun hayang bersanding jeung Allah cicinglah di masjid mantak aya jelema harita teh cicing bae di masjid oh loba masyaallah ieu ge sarua ieu ge sering di masjid bae kotak masjid leungit bae insyaallah kawari mah lain kotak bae min kipas beak Masya Allah barang katerwag teh ku masyarakat dek dihadean tolol orenganan teu dibikeun deui ka masjid teu dibalikeun deui kabeh ka batok-batok beak emang geus pamustungan jelema nah ieu kuda dieu mata hate kolbuna caangkeun gerage mun aya urang heueuh masjid teh sebenarnya tempat ibadah kok aing can rek istighfar pondok teh horenganan paranti ka sorga anu sabenerna mah ku aing teuresep ka santri jeung ka pondok basa istighfar beusi urang teh ieu dijadikeun ahli neraka kullu syai'in yatlubuhu minhu setiap perkara bakal diteangan ku keaslianana beusi urang benci ka kiai horeng urang bakal dijadikeun ahli neraka beusi urang benci ka pondok pesantren beusi engke urang dijadikeun ahli neraka benci urang ka majelis taklim beusi yatlubuhu minhu eta teh bahasa lain leutik-leutik bahasa urang benci ka masjid atuh mangga teh teuing tapi tafakuran gerage buat teuing aing ieu teuresep ka masjid teh deuk dijadikeun ahli neraka sok geura istighfaran ieu kullu syai'in yatlubuhu minhu kullu syai'in yad'uka nafsi sok geura ketika urang geus bersih mah kolbu teh engke teh ketika trong zuhur sarua jeung aya nu adzan teh Allahu akbar lebaik mangga Gusti abdi bade Gusti tuh geraheun kan breng kolbuna heula istighfaran masyaallah kari
anu ribut bae pamajikan jeung salaki kolbuna teu beres. Kolbuna sok tunjuk kolbuna. Ji, atuh lamun kolbuna rapi mah jamual aya naon di pamajikan teh. Nikmat. Jeung santri ngeunaheun kula sok lalagaan jeung santri jeung kiai jeung saha kula mah. Insyaallah moal aya naon kaki Subandi, kaki Jamal kaki ku akrab. Masalah jasa. Jeung Haji Pandi, Haji Pandi teh kiai saruanya ge. Kiai umroh maksudna. Ugal sok dikekeun we ka mana kiai? Sok kitu can sokna teh. Atuh ai embung kiai mah ku yai atuh. Tah ieu masalah maksudna jeung sasage. Mantap kula mah akrab jeung Haji Ombi, jeung Bupati akrab, jeung Gubernur akrab, jeung Kapolda akrab. Sebab naon? Eueuh hahalang nyana urusan kula adupun urusan kepemerintahan jeung kenegaraan atuh kula rakyatna nyana atasanana masalah ketika nyana mere teh diterima ku kula mah sakalikeun diterima tah dibikeun ka ieu dan mantap nyana no teu kekerlekat asal eueuh subuh bae ka mana budak ieu sebeteng duit polisi kajen ku kumaha kumaha aja pengen dimanggas ieu ngaji mah ngaji geus teu jauh kaler kidul mun ditanya tadi naon dibahas wallahu alam. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sebuah renungan jang diri urang kade urang teresep ka masjid, ka majelis taklim, ka pondok pesantren, ka kiai besi urang endek dijatuhkeun ka neraka istighfaran hate urang. Tidak terkecuali polisi, TNI, PNS, pedagang, petani, kiai kabeh. Komo lamun urang aya hasud-hasudan kade istighfaran bisi sakumaha bahasa nu tadi kullu syai'in yatlubu ma minhu. Panjang mun kukula dicaritakeun qaedah eta melalui bahasa thariqah anu bakal wusul ilallah. Sakadar kupasan-kupasan cangkang supaya kaharti sok urang teh selalu digerokeun ku sagala rupa. Adapun urang nyubadanan jeung heuteuna tergantung nafsu-nafsu urang kabelah dieuna sing hade. Mun urang benci-benci ka ahli ibadah, ka tukang ibadah, ka pondok, ka kiai, ka ustad, ka santri kade bisi urang endek dijadikeun ahli neraka. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Sok tafakuran para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang diuk di masjid di hadiran di sekelilingna dengan tujuan bahwa memberitahukan ieu masjid selesai dibangun khususna jang urang parahu. Mudah-mudahan ieu masjid di akhirat jadi parahu sesuai jeung ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok ibu jeung bapak dukung bangunan masjid besi bapakna carang ka masjid sakumaha Haji Jamal tadi toel udang masjid noelna handapeun bujal ge utek-utekan sorangan. Nah iya tolong ka masjid henteu batuk. Ayo para jamaah kaum muslimin hatur nuhun pisan sim kuring tiasa hadir di dieu gitu ngahiji jeung ahli-ahli di dieu khususna umumna je sadayanan wae di dieu. Mudah-mudahan nu hadir di dieu urang dicatet ku Gusti Allah melalui malaikat dijadikeun catatan wasilah salamet urang jaga di akhirat digiring di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma arham ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma asli ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma farrijan ummat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli halin nar.